Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru ala ni'amillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi la nabiyya ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru wa jahadu fi sabili Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alamatu sa'adati arba'atun: dzikrud dzunubil madhiyah, wa nisyanul hasanatil madhiyah, wa nadruhu ila man fawqahu fid din, wa nadruhu ila man dunahu fid dunya. Wa qala fi hadithil ukhra: akthiru min tilawatil quran fi buyutikum, fa innal baita alladhi la yuqra'u fihi al quran yakillu khayruhu wa yakthuru sharruhu wa yadhiku ala ahli. Quran wal hadith. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur para alim, para ulama, para asatid wa asatidah, para kiai syaikhuna al-mukarram, guru-guru pribados nu aya di dieu, mudah-mudahan sadayana sehat walafiat, jembar manah milik rizkina, kalayan sapa pausna aya dina ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Bilusus pangresa Pak Ustaz Musyfiq biwah kulawargi oge pangresa ketua MUI desa Desa Sirnajaya. Oge nu mawa cai ka hareup. Tapi tina eta motor cobi. Mudah-mudahan sehat panjang umur, Neng. Amin. Los teuing batur mah paraeh los. Ge tinggal Neng wae sorangan, oh duaan.
mudah-mudahan iya sanu gering iya. Apaleun awak uing leutik kudu cayana geus bekok. Naon bete poho deui? Sirna Jaya. Oge. Para guru ngaji nu aya di ieu tempat, di ieu desa, mudah-mudahan sadayana jembar milik rezekina. Amin. Ketua DKM Masjid Al-Ikhlas, mudah-mudahan sadayana diwuwuh ku rahmat Allah. Amin. Kahatur ketua Karang Taruna. Ieu acara teh Karang Tarunanya. Mohon ya. Laju nu mana ketua anak ieu? Aya jelema mana eueuh. Atau cuma dina bender mah. Ieu mah jelema mana aya eueuh. Lain kuna naon kiai nu enggeus-enggeus ge. Aing nu ngondangna eueuh aing sanu ngongkosan. Nya. Coba ka dieu nu ngondangna kudu gentle. Ieu masyarakat ngadengekeun talah. Ayo mah enak ku sare. Pan pihewaun nya. Mudah-mudahan ieu Karang Taruna baik desa maupun kecamatan langkung maju amin. Amin. Langkung sinergi amin. Amin. Kalau memang Karang Taruna ini memiliki visi dan misi, semoga itu berbanding lurus dengan apa yang diharapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pemuda hari ini adalah pemimpin di masa depan. Semoga para pemuda pemudi nu aya di ieu wewengkon sadayana janten murang kalih anu saleh salehah. Amin. Para sepuh sadayana anu geupribados dipika hormat, kahatur pangeresa Bapak Kuwu Desa Sirna Jaya poho ceng. Mudah-mudahan pangeresa Pak Kuwu miwah kula wargi kalebet reng-rengan desa na. Termasuk jalmi-jalmi anu dikiatan ku Allah hatekna. Amin. Istiqomah dina nanjirkeun bebeneran. Amin. Ngajak taat ka masyarakat. Amin. Ya Robbal. Amin. Mm-mm. Sok bungah teh ce. Aya Pak Kuwu aya. Aya. Anu mana? Ieu Jakasep amat tuh. Oh. Oh. Pohara Kuwu budak ieu mah. Sok bungah wah lamun acara hek dihadiran ku Kuwu, berarti Kuwu teh mentingkeun ka acara masyarakat. Berarti Kuwu teh deukeut jeung masyarakat. Pan aya ceng, aya keur can jadi mah tenang ku aing kabeh ge diuruskeun. Can jadi ieu. Urus can jadi mah jeung kakak sagala ge engke mah jeung kakak. Horeng ho sagala ge dihakan ku manehna kabeh jeung kakak. Tah. Ieu mah alhamdulillah talanya. Ku urang dieu aya alhamdulillah. Berarti anjeunna termasuk jalmi anu nuturkeun jejak Umar bin Khattab. Deukeut jeung masyarakat. Oge henteu bauan Umar bin Khattab mah. Kanu miskin teh langkung nyaan. Sumawona ka para agnia. Laras kitu. Lain imah pulah pilih. Gitu. Aye kanu beunghar mah mana diajenan. Aye kanu miskin diarantep. Nu miskin hitut pan dicarekanan. Sia modal hareupeun aing. Nyingkah atuh sia teh, blok-blok kieu. Oh, jaba geus ngadahar jengkol. Hayu palebah anu beunghar hitut, kumaha cek masyarakat teh? Cedut cek nu naon teh? Cek nu beunghar teh, kumaha cek masyarakat teh? Bapak sehat. Ai ka miskin cacarek, ai ka nu beunghar mah mangkat jempol, sehat bapak teh cenah kitu.
Memang nu miskin mah heueuh itu teh henteu rada bau ngan peureus kana mata. Bidoa sadayana, mudah-mudahan pangeresa paku ku jabatanana janten gantar taraje kangge ngajul ridha Allah. Amin. Urang panteu apal ibadah nu mana nu bakal ditampi ku Allah. Kiai puasa 40 poe misalkeun atawa salat sunah sapeuting mutlak meunang 100 rakaat eujeung manehna eta mah. Tapi lamun paku nanda tangan karasa ku masyarakat kabeh urang dieu jelas itu adalah dina segi nilai adalah manfaat keneh paku. Leres kitu. Nu mawi dina hal ieu silahkan Anda beribadah kepada Allah dengan skill dan apa namanya ilmu rel masing-masing. Nu kiai ku elmuna, nu kuwu ku kuwuna, karang taruna ku karang taruna, para agnia ku hartana, pamuda ku tanagana. Leres gitu. Ibu-ibu ku waktuna, semuanya bermuara untuk kemajuan desa kita. Insya Allah. Bunga henteu ceuk ningali budak ece tampil nyengclek di panggung. Oh. Pan si ieu bieu cek si teh ya nafsuti. Ieu lamun aya embokna mah meureun aya embokna di dieu. Mana aya mana? Tebuka hidung, Ceng. Negara. Atau menang mulung. Dukuh meureun menang mulung. Hah? Beda negara. Oh, atuh payu Ceng kayak gitu mah. Berarti kita sama Ceng. Lelaki panggilan, heeh. Asa tong dipanggil Ilahi weh, heeh. Hayu dipanggil ku urang dieu mah datang weh Ceng. Mudah-mudahan geus kawin geus. Acan geuran mulungan tuh ka dieu tuh. Tah nu ieu mah parawan tala meureun. Nya beda ieu herang. Ieu mah rada aya inner beauty gitu teh. Gitu. Tanu rada tukang nama tanu rada pulek eta mah. Oh, da beak kecerotan ku salakina. Gitu. Eta mah nu orisinil keneh pancen kaserot eta mancen nya. Gitu. Adapun nasib hidup menang rangda atuh kajeun. Asal rangdana rangda KTP. Apa rangda? Ai KTP teh kolot tapi pulen. Teruskeun ka uwa, cok. Nyawanya. Ulah komo uwa ku ge hayangeun. Gitu. I endah jasa eta lamun boga kuwu, boga iman, boga ilmu, moal urgen, moal tambelar ka masyarakat, leres kitu Pak Kuwu. Ih, keur teh ieu mah kuwu teh santri. Matak ulah aneh bisi ningali kuwu peuting-peuting sarayak suruyuh ka imah rangda. Eta teh keur mengayomi. Ulah sok suudzon. Pan aya kuwu mah milik masyarakat. Mana bukuna ieu mana ya? Hai. Bener pantes jadi buku teh imah. Ya lamun aya kondangan teh Pak Kuwu teu kudu jalan tukang, teu kudu. Pantes ieu mah bener. Kade buku Pak Kuwu itu milik masyarakat sekarang semenjak dia memproklamirkan diri menjadi kuwu desa Sukoa. Hal tak eta pokona mah. Semenjak beliau memproklamirkan diri menjadi kuwu eta kuwu urang dieu maka harita keneh jangan terlalu banyak menuntut hak kepada suami karena mulai detik dia dilantik menjadi kuwu telah mewakafkan dirinya kepada orang suka sirna suh sirna jaya. Oh nu handapna aing nu luluhurna Ceng aing mabok jengkol ibu dah. Gitu. Nu mawi bisi Pak Kuwu uih wengi, Bu. Atanapi Pak Kuwu jarang makan di rumah. Jangan tiba-tiba ibu kemudian apa namanya berteriak kalau kurang bumbu. Ngajak dong aing copoho. Masakanku ini
tolong kasih tahu biar aku tambah lagi. Atau apaku jarang-jarang balik, jarang CSD imahnya, loba-loba CSD desa. Tong curiga. Kalaka culung teh culung kung teh kalaka kalau kurang servis pelayananku ini tolong kasih tahu. Kendangan curig atau pusing wae atau genwe atau judulna hadroh ai keur nyanyi mah asup we sok ye dengekeun mumpung aya paku nunggu geus ge aing kamari di Brebes cair 200.000 asli bu. Mata kuih mah sok atoh telaman ayah kuwu, ayah ibu kuwu, eta teh nunggeus-nunggeus mah sok nyawer. Ima nyarita kenu enggeus bu kuwu. Please deh, jangan baper gitu loh. Tapi lamun bu kuwu nyawer, sarang heo. Sarang tawon. Gitu. Bager wah. Ngos di Garut nyawer kubu teh jeung aneh di genu padami kabeh 200.000 nyawer teh caing balageur amat jasa eta ku bageur jasa sekuih gitu heeh pada harita kuring maca selawat eta ge heeh balageur kubu teh teuing nu ieu mah gitu. Tapi kuring husnudon da urang di mah balageur alhamdulillah gitu. Tapi lamun ayat kowe teu nyawer aya dua kemungkinan, Ceng. Hiji kemungkinan kahiji teu boga duit, heeh. Teu mawa duitnya. Kitu. Nu kadua teu boga dedengean. Keri keras, keri keras. Kela Ceng cenah naon ieu aing ieu encan. Kela urang. Bu. Ibu. Siap enggak bantuan Pak Kuwu siap? Siap. Oh, dengikeun, dengikeun heula eh hah cicing ulah sok ieu. Aya ceh eh aya? Cenunung, cenunung. Iis, iis. Itoh. Nining. Siuli, siuli. Nia, nia, nia. Teu aya. Etin, etin. Entin, entin. Cemimin. Ayahnya syukur. Bantuan Pak Kuwu. Sebab naon hartina sanajan sapinter kumaha Pak Kuwu lamun teu dibantuan ku urang dieu moal terlaksana, moal terrealisasi agenda teh. Pak Kuwu hanya memegang kendali, hanya memegang kendali. Tetap dina hayang lamun hayang maju desa kudu kerja kolektif. Siap. Jadi ulah nanggeuhkeun ka Kuwu. Gitu. Mari kita berbagi ranah. Aya ranahna ieu, ranah pemuda ieu. Tangke Pak Kuwu mah siap untuk mengakomodir gitu. Paham ya, paham. Siap, sadayana siap. Mah regejeug lembur lamun pamarentahanna sieun ka Allah, ulama'na sieun ka Allah, agniana sieun ka Allah, insyaallah regejeug lembur teh insyaallah. Maka malam ini kita sama-sama berharap roja kepada Allah, semoga menjadi wasilah Allah memberikan cahaya hidayah kepada kita semua, sehingga malam ini Allah hijrahkan hati kita yang tadinya hati kita cuek terhadap perjuangan agama, perjuangan bangsa, maka malam ini Allah hijrahkan, Allah geserkan sehingga kita peduli kepada bangsa dan agama. Amin. Rek diurus ku saha maknya ku urang Cidolog mah nya ku urang dieu lah laras kitu. Maka urang sadayana tumbuhkeun, hirupkeun kepedulian terhadap sesama. Ulah sok dayus jelema mah. Ulah sok naon cenah? Ulah sok dayus, ulah antepan gitu. Akun we cenah aya ieu, aya ustad ieu. Akun we aya RT ieu. Akun we aya RW ieu.
Kun we aya Pak Kadus ieu, palurah ieu, aya palurah di dia. Naon atuh? Ibu lurah. Lurah teh Kadus lain. Hah? Ajeuna. Kawil. Oh, kepala wilayah. Oh, sanes dusun. Lingkungan gitu, kepala lingkungannya. Nah, mudah-mudahan eta sadayana sinergi. Satu visi, satu misi. Ngelangkungan acara ieu anu diperakarsai ku para pemuda karang taruna. Mudah-mudahan Allah ngalungsurkeun pertolongan. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bermula dari awal tahun bulan Muharram. Berkaitan bahwa bulan Muharram itu, kalau kita perlu ketahui, orang Yahudi ngaku, tetangga na Yahudi ngaku, Islam kantenan, memiliki hubungan yang erat. Bahwasana ketika Nabi Adam alaihi salam dia melakukan maksiat kepada Allah satu kali, kemudian Allah usir dari surga. Nabi Adam maksiat sakali ceuk dikeluarkeun ti surga. Urang dieu maksiat sabaraha kali? Kalau hayang ka surga. Nya. Diturunkeun ka dunia itu bulan Muharram ceuk. Nabi Nuh terombang-ambing di dalam banjir bah di atas air sampai ia selamat dan kemudian mendarat, itu terjadi di bulan Muharram. Nabi Ibrahim di rongga hala ku Raja Namrud. Nabi Ibrahim di duruk ku Raja Namrud. Selamat nate 10 Muharram. Ketika Nabi Ibrahim diduruk, Allah berfirman kana seuneu, ya naru wakulna ya naru kuni barda wassalaman ala Ibrahim. Ngadak sak dadak sakala harita mah seuneu teh ngadak-ngadak tiis. Nini-nini keur naheur cai teh asak-asak nu keur ngaliwat atas wae. Matak eceu bisi keur ngadurukannya. Baca ayat eta. Ya naru. Kuni bardan wasalaman. Ala Ibrahim ta. Tuluy acungkeun kana naon? Kana seuneu ceruk eceu insyaallah. Tutung. Kamari teu dihadir sanes nyarinya. Teu dihadir. Naon sababna? Da eta mah sanes ka hoyong Nabi Ibrahim. Eta mah kersaning Allah. Ya. Itunya. Ai zaman kiwari mah kasaktian teh di Arudak di Tareangan. Ka rumah teh di Tareangan. Tuh, zaman kiwari mah. Padahal kun talibal istiqomah wala takun talibal karoma. Teangan mah istiqomah ceuk, ulah neangan karoma. Sok bawa ka dieu. Betak ulah percaya bisi aya jalma bisa ngagandakeun uang. Ngagandakeun duit. Tong percaya. Aya jalma bisa ngagandakeun duit, bisa ngaluarkeun emas sagala rupa. Mun nya mehna bisa molidikeun ka batur. Da sifat jalma mah bawahan lahir sifat jalma sarakah. Tarabet puas kunu aya, buktina nu geus beungharna eureun usaha teh kitu. Henteu angger. Nu geus boga mobil eureun usaha henteu. Bahkan geus hayang boga mobil teh hayang deui boga deui. Betul. Mantak ulah percaya. Nabi Musa diudag-udag ku bapa asuhna. Bayangkeun. Dirorok dioorok aye geus gede titah ngamusuhan ka saha? Titah ngalawan lain ngamusuhan. Titah ngalawan ka bapa asuhna. Bapa angkatna. Fir'aun coba lamun pakuwu perangan bapak hidup bapak angkat urang mah asana teh cadel. Betul betul. Sok nguncok nyarengan ka pakuwu lamun pakuwu salah wani teu ngageuingkeun
nusok nyerangan MUI, lamun MUI salah, wani teu ngagoingkeun. Oh. Pada urang mah sok sadel, komo lamun ka PHP-an kahadean. Komo lamun katundaan kahadean. Cadel bibir teh pabaliut. Tapi Nabi Musa dituntut untuk menegakkan kebenaran dan keadilan atas rakyat Bani Israel. Oh. Diudag-udag nepi ka sisi laut. Nah apalir kita laut rek belah henteu. Ngan geus bingung kitu, baluang geus beak jalan syariat. Kakarak pertolongan Allah datang. Tak urangnya kitu lamun hayang datang pertolongan Allah nyareat sing bener. Nah cina nyareat sing bener. Lain ima engko hayang beunghar atuh ngajedog wae. Engko hayang beunghar atuh aing kalakuan ngeuseup wae. Hebat sih foto di nya nih. Eh punten, punten Pak Kowo. Aya tukang ngeuseup di dieu. Aya eueuh. Di nya na. Ca. Rasa boga salah gitu tukang ngeuseup. Henteu. Sok dicarek ku Eca. Sok. Ngawaroh henteu. Mantak lamun teu ngawaroh ka Eunce ngajedog. Ulah dicarek da angge geus paeh mah eureun ieu. Justru Eunce lamun boga salah ge tukang ngeuseup teh ceuk kudu syukuran. Lain masalah menang lauk. Aya beberapa hal nu kedah ku urang dipake dina karakter tukang ngeuseup. Hiji, eueuh deui pang sabar-sabarna tukang. Sok lalajoanan geura tukang ngeuseup. Lung. 10 menit cara nu nyorang. Moal deukeun pindah saya mah kieu we. Naon sababna? Sabar. Matak lamun urang dieu rek diajar sabar ka tukang. Hiji, alhamdulillah. Ngeuseup deui kan ulah eureun. Nu kadua. Eueuh deui nu panghusu-husuna tukang. Sok geura teu lalajoan tukang ngeuseup. Lung. Salila ku kumpul teu usik. Mata moal deukeun ka mana-mana. Laras kitu Pak Kowo. Lung. Jeung saya ka dieu sorangan. Boga udut boga. Mentas cik sok cokot sorangan. Kang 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 telepon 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 be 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 nu ieu nyekel jejer nu ieu nyekot HP sok alikeun alikeun halo teu ditempo saha nu nelepon naon sababna hus da aya reungit dina naon ge dina bitis teu karasaeun bakat naon mata kurang dieu lamun rek diajar husu ka tukang dua tak karomah tukang ngeuseup anjir muni atoh tenang nu katilu ceuk eueuh deui ceuk anu pang roja-rojana tukang tukang ngeuseup mah tarasu udon ceuk hatena teh husnudon alus sangka tukang ngeuseup mah kabeh ge eueuh udon mata kudu diconto ku urang dina pada naonana husnudona. Sok rek diajar husnudon ka tukang ngeuseup. Lah, beh mana husnudona tingali tukang ngeuseup. Cana naon geus diimah teh meunang teh henteu ngeuseup teh. Eta naon koja wadah lauk geus gede dibawa. Ngakangnya. Tu kawadahan eta. Teh meunang teh henteu lauk ngala tapi kojana mah gede dibawa eta. Alhamdulillah. Hiji optilunya. Hiji deui. Anu kaopat iya kamulian tukang ngeuseup ya ce bokowo salaki batur mah jeung tatangga ge tara patanya salaki batur mah ce jeung tatangga teh teu patanya jeung teu akur tara silih silaturahmi salaki urang mah alhamdulillah ulah koma jeung jalma jeung lauk ge salaki urang mah ngobrol kamarana atuh lauk sia geuning eueuh nyorang. Jeung lauk ge jeung sato salaki urang mah geus bisa silaturahmi. Jeung sato ge geus bisa silaturahmi salaki Eunce mah. Mata kudu syukur. Kudu syukuran. Atuh kudu hewa boga salaki tukang ngeuseup. Ka mana Kang? Ngeuseup. Oh, ngeuseup. Boga bekalna? Eueuh, yeuh. Ti mamah.
bere 50.000 cukup henteu jeung udud jeung kopi jeung anu oh ya 50.000 deui oh nuhun atuh dibekelan 100.000 ku pamajikan nganitip mamah mah ulah poho salat tah naon cenah ulah poho salat sakitu we mamah nganitipna sek rek ngeuseup mah tong balik can meunang mah sakalian ce meh teh kudu meuli dengan naon meh teh kudu meuli dengan sangu tong balik sakalian tong can meunang mah kitu ngan nitip ulah poho salat sakitu mamah mah sok mamah ridho dibawa ka mana-mana ku apa mamah ridho dicandak naon ge ka hideur ka girang balangsak sangsara ge asal papah teu ninggalkeun salat kitu kuduna ka pamajikan teh ai mun eta aya awewe model kitu di dieu aya hiji we rek menta aing endah eta kiai lamun boga pamajikan model kitu oh mantep jasanya pohara eta pohara lolobana mah kieu geus ingkik salaki mau jejer tah cek aing ge laju wae babaung awewe mah tah cok aing ge teu kaopsan buka duit da bapa maneh mah dipenta mah ku aing jeung meuli skin care eueuh eueuh jeung upan mah aya ieu dirasa-rasa para belauk jeung para anak mahal keneh para belauk bo ibu so butuh hiburan bejakeun ka salaki jig parek ngeuseup mah nya asal inget waktu ngong adan isin liren heula papahna isin ka Allah nu ngarizkian isin ka Allah nu ngahirupan teh nu kalima dina ngeuseup tingali dina ngeuseup jalma ngeuseup pelir ibarat kahirupan kan ngareseup di balong, ngareseup di laut, jejerna sarua, upana sarua, waktuna sarua, lautna sarua, balongna sarua di darinya, tapi bebeunangan bed, rizki urang sarua, hirup di alam dunia nu sarua, kadang-kadang usaha na sarua, tapi rizkina beda-beda. Itu yang bisa kita tafakuri di dalam kegiatan ngusup, hidup ngusup hidup. Asal tong dikarcis jurig dengan catatan kilo angkat meunang nasabaraha di kilo kakarak halal eta mah so erek milih jalan mana erek milih jalan halal jalan haram ingat hirup itu cuma dua jalan tepa hiji nur dua nar nur cahaya kebenaran nar cahaya kebatilan anu nur pasti bakal sulit loba tanjakan loba hoream loba talangke loba hese loba capek nu nur mah dan nanjak we hayu anu nar mah datar mudun ngareuna pek rek milih hirup nu mana ngan lamun bapak nyokot jalan datar mudun memang ngeunah tapi moal ngarasakeun nikmatna hirup di puncak lamun jalma nyokot nur di nul islam hidup secara kapah nuturkeun aturan Al-Qur'an maka insyaallah sanajan capek nanjak keur ngeunah ngeuseup kudu salat keur ngeunah usaha kudu salat keur nyupiran di jalan kudu mipi kudu naon kudu nyisi kudu salat heula keur ngalah kalapa turun heula kade ceng ulah salat di luhur bisi sujud sia nyuyuk ka handap oh ulah jajagoanan hirup keur ngeunah-ngeunah urang di kantor waktu salat rapat keur rapat sakumaha pentingna datang ngong adan salat pan eta tanjakan ce tapi ketika kita sampai di mana di puncak tanjakan maka urang bakal ngarasa nikmatna hirup di puncak katingali pemandangan indah betul kesulitan nu ku urang dilalui ternyata menjadi keindahan artina lamun urang geus cicing di puncak
puncak nu dimaksud adalah ampunan Allah. Puncak nu dimaksud adalah ridho radhiyallahu anhum wa radu dzalika liman khasyia jalma anu dipikaridho ku Allah anu hatena aya rasa sieun ku Allah khasyah gitu. Lamun ibu embung diatur ku Al-Qur'an, embung diatur ku hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, tinggal keluar tina garis Islam. Tong kago. Bu. Ibu. Kudu siap diatur ku Al-Qur'an. Kudu siap diatur ku Al-Qur'an. Saya aneh Pak Kubu. Merasa heran kepada wanita ini. Ini kaum wanita ini mereka tidak mau, ya. Mereka tidak mau, tidak ridho berbagi suami dengan wanita lain. Padahal itu dihalalkan di dalam Al-Qur'an. Dengekeun heula icih. Aya? Mana? Saya aneh kepada wanita ini, kepada para istri ini. Mereka tidak rusudi, mereka tidak mau berbagi laki-laki, berbagi suami dengan wanita lain, padahal itu dihalalkan di dalam Al-Qur'an. Tetapi anehnya mereka berani berbagi aurat dengan laki-laki lain, padahal itu diharamkan di dalam Al-Qur'an. Anjay. Leres tak? Hoi, tolong. Cicing buku wo bisa kiih yang kayak dedinya. Buku mahaliwu bal. Aneh memang. Bu, ibu. Kalau kita lihat, yuk mari kita lihat. Beres henteu na nagara, regejeg henteu na lembur, itu dimulai dari lingkungan keluarga, Pak. Lingkungan keluarga. Beres henteu na nagara, beres henteu na lembur, itu dimulai dari lingkungan keluarga. Dan lingkungan keluarga itu akan tertata rapih jika benteng pertamanya kuat. Siapa benteng pertama? Tidak lain dan tidak bukan adalah ibu. Al-um madrasatul ula. Ibu itu adalah madrasah pertama untuk anaknya. Bu, ibu, bulan 1444 telah berlalu meninggalkan kita, dan kita menyongsong tahun baru 1445. Sok titenan gerak Allah ngadawuh, wal tangdur nafsum ma qaddamat ligon, hendaklah engkau memperhitungkan, hendaklah engkau melihat, memperhitungkan, menyiapkan apa yang telah engkau perbuat untuk hari esok. Hari esok didinya bimakna untuk hari akhirat. Orang yang condong kepada hari akhirat, maka dia adalah pemenang sesungguhnya. Sebaliknya, orang yang condong kepada dunia, pohok akhirat, maka dia gagal sebelum mati. Jalma anu ukur ngudag-ngudag dunia, keleh memeh main, memeh perang. Lamun jalma hayu we ngudag-ngudag akhirat, lamun jalma hayu we ngudag-ngudag dunia, ingat, Pak, Bu, mari kita bermain logika. Urang analogikeun. Dunia itu ibarat bayangan. Dunia itu ibarat kalangkang. Sahar teu boga kalangkang di dieu. Paku gaduh kalangkang. Lain Pak Kuwo pusingan dia. Iya. Heeh, ka mana ieu? Lain pening dengan amplop meureun. Heeh. Tingali tuh kalangkang abdi ge ayaan tuh. Aceh ngaduh kalangkang. Oh, gaduh atuh. Teu peduli beungeut saayana. Pasti boga ngan kalangkang. Betul, Len? Ya. Gitu. Sok tingali, KBG boga kalangkang, sok geura tapakuran ibu. Sok geura. Udag-udag kalangkang pasti bakal lempat meh lagi miheulaan urang. Betul?
Coba pernah tuh ibu kuda-kuda kalangkang, pasti dia akan menjauh darimu. Begitupun dunia, orang yang mengejar dunia melupakan akhirat, melupakan ibadah, poho ngaji, poho silaturahmi, poho sodakoh, poho ngadidik keluarga, poho ngadidik pemajikan, bakat ku muda-muda dunia, maka teweleh eta jalma lir ibarat muda-muda kalangkang. Semakin diudag, semakin lari menjauh itu kalangkang. Tapi ketika engkau berbalik menukanginya, bantuan ceng naon atau membelakanginya, gitu Pak MUI. Ketika engkau berbalik membelakangi dunia, maka tidak ada apa namanya, mau tidak mau dunia akan mengikutimu. Kawas kalangkang urang di udag-udag mah hese kalah indit jauh kareu, tapi lamun ditukangan ku urang pasti bakal cicing. Urang indit mah ka jauh, daek ke daek nuturkeun kalangkang, suga nu uwa mah kalah indit ka kulon. Buari riwa. Leres teu? Tahartos henteu ieu. Aing ngomong jauh-jauh teh kaharti ngirek eureun. Dahar enggeus. Kitu Kang Musfik. Kartas, kartas ya. Insya Allah. Maka jangan menghina dunia. Lanjutnya. Jangan menghina dunia dan jangan menyepelekan dunia. Kenapa? Karena hakikatnya dunia itu lebih penting daripada akhirat. Maksudnya kumaha? Karena nasib orang di akhirat gumantung kalakuan orang di dunia. Saide. Awas ulah salah tafsir yo. Aing bisi viral kaos Al-Zaitun. Oh. Naon-naon eta haram jadahnya. Shalom aleikum. Hafiru shalom aleikum. Kutola cak aing mah. Makan apa Bu ya lamun rek masantren? Geun minimal, minimal minta rekomendasi ka ustad nu aya di Lembur. Kang, kedah ka mana abdi ngirim budak? Minimal apaleun karakterna, apaleun akhlak kiai-na. Kitu. Pan urang memeh-memeh naon? Memeh ngirim budak ka pasantren, lain tempo elmuna, akhlakna heula. Kitu. Leres kitu? Leres. Ieu kunaon aya odeng segala rupa atuh? Pait-pait. Pait-pait. Si itu amis, itu tuh palsu amis. Oh maksudnya panas itu mah ayah bolu, ayah lapis, ayah puyum, ayah mah cai herang aja yang itu. Susu, abis mah tara dina gelas sok langsung dina pabrik. Itu, Pak Uwo sami, Pak Uwo. Oh mohon pengen ku bisa nyeripit. Pasti perusen, dicium kuno kumisan. Kumis paku nyiripit dikit sakali nyium ngajengkang. Mana aneh buku unggal malam Jumat ngirisan pasti. Ya itu kumis beracun. Gusti nu agung. Lain cecekuwu cenah ngimpi naon aing keur beutingnya. Bebeakan di roasting. Tapi da abi mah da rumaos caket sareng paku. Gitu. Mudah-mudahan sehat panjang umur Pak Uwo. Margi umat ngebutuhkan sosok kepemimpinan Pak Uwo. Bisa mengulah waka maut Pak Uwo. Iya. Dulu itu. Jika nunggu puas, eta mah jika saya eta mah. Oh. Suwan aing uh jelema dirinya. Oh, budak. Ya Kang, air rumah sahideung ulah cicing dinu poek. Gusti nu agung, sing paranyang Yuswa, ya Allah, ieu urang dieu. Sing aragang milik rizkina, ya Allah, urang dieu. Sing paparinan nasib jeung nisab berangkatkeun ku Gusti ka tanah suci, ya Allah, urang dieu. Geus didoakeun tah. Teraskeun. Nepi mana abis itu ceng? Hah? Nasib? Oh, ilai mameh na. Tulis, tulis.
Oh, kumis nasi itu mah. Eta jika nanti nih kaku eta. Jika nanti meren marunya apa tadi dah. Para sepuh sadaya, mari kita sama-sama berjuang. Satukan misi, satukan visi. Maka hari ini kita sama-sama berniat untuk menyucikan dohir batin. Kenapa? Karena Syekh Ibnu Athaillah pernah berkata, afatus lihu dohiroka watubsidu batinaka. Nah anjengan hayo wae hantem mengurus dohir anjen tuli ngaruksak batin anjen. Cok itulah molotot pihewaun pak tamat aing mata rahayang nanya kalalaki mah lalaki mah gitu nambleg lalaki mah gitu ngadagleg untuk kompak kawas oce bu kadang-kadang aku bekah cuna gitu pak. Kang Agoram. Tingali Bu, Pak. Naha anjeun hayu hantem wae ngalus-ngalus dohir poho, ngalus-ngalus batin. Sementara ari dohir mangan ukur jadi tempoeun jalma, ai kolbu mah hate tingalieun Allah nu bakal direken dinilai ku Allah. Naha anjeun sieun ka nilai goreng ku jalma sementara ku Allah henteu. Betul. Sok ibu we ciri jalma hayang katepoku jalma teh ari rek init-initan meh sagala dipoles, sagala ditapelkeun, sagala dipake. Rek init kadi kot bingung ni milihan baju nu mana atuh aing neangah make baju. Da hayang katepoku ku batu. Mimiti beres mandi teh rek init kadi make pelembab whitening. Hayu mah buru setengah delapan kayak atuh pak kos teu apal wae beres pelembab whitening tuluy ganti treatment nu kadua pelembab lightening kapan beda-beda baheula mah ukur aya hiji kelinya apal keli nini make keli sekali oles herang jika orang sanca unggalin nu hajat hinyai gitu. Pan ayeuna mah aya pelembab whitening biar putih merona. Aya di treatment nu kadua lightening sekali oles teh glowing gitu loh. Tapi tidak berlebihan. Komo dina Wardah mah kan Wardah mah necura. Gitu beda lipstik nage gitu. Pelembab make eta geuning lipstik merek nyebelin. Hah? Oh, berarti asa makenya. Nyata, pakai merek Elipen nyebelin gitu, wosok leos. Tinggal ikut ngerapa kuwo, beda antara nini-nini nya ujung parawan, pasti ancin parawan mah. Namun sabna, mereka lebih peduli kepada make up daripada beuteung. Oh, tinggal ikut paku, parawan walaman barang dahar inu hajat, boh dinu naon gitu. Da sieun make up na luntur pan gitu. Menang tilu ieu menang tilu naon tilu capek kusiweun nyokot naon nyokot HP tuluy mengaca oh salamet teu longsor gitu palebah nini-nini dahar nu ondangan gemulang sagala di dahar entak lamun rek ngondang ulah nini-nini kabeh beak dahar teu beak di wadahar karena entah si eta mah inget ka incu cenah gitu. Oh, eta teh kaondangan marawa entas teh anginnya ujung wadah ranginang. Hantem we geura ngurus dohir, poho ngurus batin. Laras gitu. Maka lamun aya jalma, hayuh we sibuk ngurus dohir, ngalus-ngalus dohir, poho kana ngurus batin, poho ngurus hate, poho teu ngurus ruh. Famisaluka maka perumpamaan anjeun seperti kitu teh kal majdumi seperti jalma anu boga borok dina awakna labisa siabaka jadidatan seperti jalma anu awakna borok make baju anyar baju alus anu anyar wayakhruju minhu fil batini
keluar tina eta awak anu borok al qaihu wasodid nanah jeung getih. Tingali katompo luar nama alus tinyaho jeroan nama malacah keluar getih jeng nanah ngan soteh kacok kenaon katutupan baju alus jalma anu ukur mentingken duniawi poho kana ukhrawi kana alam akhirat lir ibarat gitu matak sing saimbang waktuna usaha usaha waktuna ngaji ngaji waktuna silaturahmi gitu bu. Tah penting ieu mudah-mudahan pertolongan Allah Subhanahu wa taala ngabukakeun hate urang hoyong bagja hoyong hoyong bagja hoyong ku barokahna sasih Muharram. Sasih Muharram teh adalah salah sawios tina opat bulan nu dimulyakeun ku Allah. Leres fihi arba'atun hurum dina 12 bulan aya opat anu dimulyakeun ku Allah. Hiji sasih Dzulqa'dah, 2 Dzulhijjah, 3 Muharram, 4 Rajab. Eta 4 bulan anu dimulyakeun ku Allah dina 12 bulan. Inna iddatasyuhuri indallah isna asyara syahrun fi kitabillah. Sesungguhnya numutkeun hitungan Allah dina satahun teh aya 12 bulan. Dina 12 bulan aya opat nu dimulyakeun ku Allah. Nu tadi disebutkeun ieu salah satuna. Yuk urang manfaatkeun. Mudah-mudahan ngalangkungan bulan anu mulia ieu urang dimulyakeun ku Allah. Amin ya Allah. Bahkan Syekh Fatah Al-Mausili nya Al-Mausili kantos nyarios ieu. Bukankah orang yang sakit kalau tidak diberi obat, tidak diberi makan, tidak diberi minum selama 3 hari dia akan mati? Tentu dia akan mati. Begitupun hati dan ruh kita. Lamun tilu poe temendak hikmah jeung ilmu, maka hate teh bakal pae. Dengiin. Gitu. Betak lamun urang hayang bagja mulailah dari awal tahun ini kata Rasul wa alamatus saadati arbaatun ada 4 ciri orang yang akan berbahagia dunia akhirat aya sabaraha 4 hiji dzikrudzunubil madhiyah orang yang senantiasa mengingat dosa yang telah lalu bin nadmi wal istighfar dengan menyesali setiap perbuatan hate nate naon hanjakal nalangsa hate nate gitu hanjakal migawe maksiat nalangsa migawe maksiat wal istighfar jeung istighfar artina tobat ce ulah ngadaguan kolot tobat teh sebab cantang tu urang nepi ka kolot umur teh dai ijroil matarabot pancakaki kudu ngadaguan kolot betul. Tara panca kaki ngadaguan gering. Tara panca kaki ngadaguan naon. Ngadaguan gering repot. Oh, atuh lamun rek paeh kudu gering lah atuh. Wajib berarti gering na. Betul? Oh, moal payu rumah sakit. Leras. Hmm. Saya ulah nudutan leras-leras gitu. Bu, ibu, kalau tadi kata Rasul dzikrudzunubil madiyah orang yang akan bahagia dunia akhirat adalah mereka yang senantiasa mengingat dosa yang telah lalu dengan cara apa namanya menyesali setiap perbuatan dan beristighfar maka yuk urang hisab diri urang masing-masing dosa kakolot laras. Sok urang kakolot. Oh. Dosa kakolot ayeuna itung geura. Timiti jaman sakola urang. Rek sakola, "Mamah, sepatu di mana?" "Mamah, rek kamarana." Pasti rek kariih ta jalma duaan. Oh, nya nyaho. Heeh.
kade pokona ulah mulang ti heula lamun aya nu mulang ti heula bakal ngabanjut dosa sakabeh nu hadir. Amin. Nya. Pas setiap jalma nu datang kade teh dicabutan dosana. Sasalaman damang teu muruluk diwadahan ku malaikat. Dipiceun ka laut kalah ngagolak, dipiceun kana gunung kalah ka nguntab, leupehkeun deui. Bingungan malaikat kamanakeun ieu? Bingung ya Allah kamanakeun? Kumaha kalau teh ulah bingung-bingung malaikat. Engke mun aya jalma nu mulang ti heula, pihapekeun ka si eta. Mantak memeh ngadoa ulah wakabubar ceu cicing. Bisa nanggung dosa batur erek. Lanjut. Oke lah kalau begitu. Kemudian. Tapi kemana bete? Ente namanya itu. Oh. Sok cek. Di zaman sekolah orang ngegawekin kolot. Dengan ucapan kita, perbuatan kita, ucapan nu dilontarkeun ku mulut lidah urang disangkanan teu dosa meureun. Ngabentak indung, padahal keur can bisa ngomong ku indung teh naon dituyun, abah. Cek indung baheula. A abah. Emma. Mama. Apa? Kan kitu ieu si baheula. Emot teu? Nya sak aja teh boga anak sia mah teu atuh ingat kumaha atuh. Kelah nembal ongkoh tuda. Sok ge karasa ku Mang Muspik geura. Kelamun anak geus borojo lahir, kada Mang Muspik ulah kena-kena kori. Nya tingali yo. Awas. Kita sering memuliakan ibu kita tetapi lupa memuliakan bapak kita. Ibu itu memang tiga derajat. Maka ketika seorang ayah mengeluh kepada anaknya, wahai anakku, memang ibumu tiga kali, tiga tingkat di atas ayah. Ibumu memang tiga kali disebut oleh Rasul, ibumu, ibumu, ibumu. Dan ayahmu adalah disebutkan yang keempat. Tetapi ingatlah, orang yang pertama kali mengenalkan kalimat tauhid itu adalah bapakmu. Orang yang mati-matian berjuang untuk hidupmu adalah bapakmu. Walaupun bapak jarang terlihat memperlihatkan kasih sayang, bapak jarang terlihat meneteskan air mata. Kenapa? Karena bapak terlalu banyak hidup di luar untuk memperjuangkan keinginanmu. Seorang bapak tidak mau ingin terlihat lemah di hadapan anak-anaknya, makanya jarang bapak-bapak menitikkan air mata. Leres gitu. Tuh, iya anak kanu jadi indung kanu jadi bapak hanten wae nyeun dosa. Mak, mana sepatu? Engke teh balik sakola teh, mak, mana kaos nu hideung? Engke teh balik kulit, mak, mana lato-lato? Apa lato-lato? Ning usum kamari. Oh, tok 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 eta geuning paku. Oh, tok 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 baru dak teh geuning. Tu kalau teu budak eta wa lato-lato. Nya budak mah dina leungeun kuwu ge sarua makian lato-lato. Nya budak mah dina leungeun ai kuwu mah di jero sarung tok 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 tok. Ma, mana anu? Ah, bo. Ibu. Dosa ka caroge. Caroge dosa ka pamajikan. Kolot dosa ke anak. Dosa caroge di mana? Teu ngadidik pamajikan. Dosa pamajikan di mana? Teu ngadidik anak. Saya mau tanya kepada orang Sirnajaya. Saya mau tanya, kalau suami tidak paham ilmu agama, rek make naon ngadidik pamajikan? Jawab. Iya. Kalau suami tidak paham ilmu agama, rek ngadidik pamajikan make naon? Lamun pamajikan teu paham ilmu agama, rek ngadidik anak make naon? Lamun anak teu paham ilmu agama, rek ngadoakeun ibu bapana make naon? Jeung lamun nyolatkeun ibu bapana lamun maot rek kumaha? Ieu kaluar hodam aing ya. Yeah.
Bati jengkol ya. Iya. Karena saya tadi makan jengkol jadi jengkel. Bu, paham tak pertanyaan tadi? Kalau suami tidak paham ilmu agama, kalau suami tidak wawuh jeung Allah, rekumaha ngawuhkeun pamajikan ka Allah? Lamun pamajikan teu wawuh jeung Allah, rekumaha ngawuhkeun anak jeung Allah? Lamun anak teu wawuh jeung Allah, atuh rek saha anu ngadoakeun indung bapa? Geus maot. Paingan atuh nganyolatkeun teh baturewung kul anakna mah kalah nangkep tuur di mana dina pager masjid. Kadang-kadang anakna mah kalah ka deui arimah we caricing. Nu ngagotong batur nu nyolatkeun, batur nu ngurebkeun, batur pelebah warisan kalah ka pasea para buat haram jadah doang. Ku tolol. Nu kitu eta hakanan lok-lokkeun juri kita nu kitu ngaranna. Anak model kitu. Kaluk-kaluk indung sakarat lain ngaji kalakasa ma marek paehnya hooh jeung emang teh dan nu saleh mah moal bet kitu atuh tarabet loba nanya rek kumaha buru indit wudu bulu kacai insya Allah sok ayeuna sok pahami ku ibu bahasa nu nembe salakina teu ngarti kana agama teu paham kana agama teu boga ilmu agama rek ngadidik pamajikan kumaha. Pamajikan ge sarua teu paham kana ilmu agama rek ngadidik anak kumaha. Kullu bani Adam pasti maot. Idza matabnu Adam di mana-mana maot bani Adam in qata. Narima pegat kabeh. Amalna illa min salasin kecuali tilu perkara, Pak. Bu. Kabeh ge bakal maot presiden. Paeh kabeh. Gubernur ge bakal pae. Bupati ge pae. Camat ge sarua. Kuwu. Tas eta, Pak. Siir nyebut maot. Abi mah henteu. Abi mah nyebut kuwu wongkol. Siir meureun. Hooh. Pedah teu nyawer eta ge meureun. Siir mah. Hayang, cina nyawer kuwu nya. Uang maca selawat yuk. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Kira ceng sholat alu ngit. Kehi lah cek ngit. Iya. Siap? Siap. Iya sholawatna sholawatnya nyandak dina YouTube abdi. Ya gitu. Sholawatnya nyandak dina YouTube abdi. Engke lamun bogoh tayangan dina YouTube-nya. Siap. Sabreknya. Saya break. Boga HP na tapi. Henteu. Meta ka poko, meta ka poko. Oke, siap. Sugan we di alami nantu hidup. Eta ge mun boga anak awewe. Acina teu boga sugan we di kawin jeung nini na hooh. Oh, jadi mito hoku ente. Anjir. Kadikan stempel. Siap. Siap. Ya Sayyidi ya Rasulullah Yeah.
Sayyidi ya Rasul Allah, khud biyadi, khud biyadi, khud biyadi, mali siwa salli wa sallim daiman wa aman Allah, salli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashab biman qada wada wal ali wal ashab rajin-rajin baca sholawat. Ayo jomblo. Ayo jomblonya. Insya Allah. Ayo jomblo insya Allah. Saya tahu bangga jadi jomblo teh aneh. Alhamdulillah. Tong pesimis seng. Jodoh itu kadang-kadang tara ningali banget. Loba jalma banget sayana tapi pemajikanna ruhai. Garagah iya sakieu mah. Eh, damang akang. Aya cayna akang. Aya karunya tukang sound system. Damang akang. Aya kopina aya. Aya eueuh. Aya. Kunaon aing eueuh atuh. Rokona aya, Kang? Teu aya. Aya keneh ti panitia teh. Karunya weh mah Pak Uwo, karunya abi mah ka tukang sound system. Mooh, wah si eta mah lamun unggal acaranya datang pangheulana. Balik pang pandurina. Bari jeung sok aneh weh mah ka tukang sound teh. Nya si eta mah unggal acara naon wae, pasti ka bagian tempat nyangkeuk weh di tukang. Nu merena. Geus teu ingkangnya asal hirup bae. Wahai jomblo yang hebat, rajin-rajin baca sholawat. Karena baca sholawat, jodohmu bisa mendekat. Cintamu harus tepat, jangan salah alamat.
galau gak akan kumat kalau cinta Nabi Muhammad. Salli wa sallim da iman ala Ahmad. Salli wa sallim da iman ala Ahmad. Wahai ibu, ibu, ibu aja ibu. Wahai ibu, ibu, janganlah suka menggerutu. Lo sok ngacaprak. Tukau pamer salah kisah utik, laju yang ngacaprak. Wahai ibu, ibu, janganlah suka menggerutu, karena semua itu tidak akan bisa membantu. Apalagi ibu dekat-dekat sama si cebu. Suamimu cemburu, lalu pergi cari yang baru. Salli wa sallim da iman ala Ahmad. Salli wa sallim da iman ala Ahmad. Ibu-ibu Facebook-Facebookan. Gara-gara HP ibu-ibu komen-komenan. Mimitina ngelike tului kana inbox. Lanjut kana WA tungtungna rumah tangga acak-acakan. Salli wa sallim da iman ala Ahmad. Allah Allah. Salli wa sallim da iman ala Ahmad. Allah Allah. Wal ali wal ashabi man qawada. Wal ali wal ashabi man qawada. Capek. Ini siap. Cok. Cok. Mana emang dia mah kita buka susu. Oh ini mah tuh kebagian dia, dia mah boga iya. Sok, ut sok, ngus menang ngejampean akang dia. Sok, sing benghar ente. Amin. Benghar ilmu, benghar amal. Amin. Sing bisa ngebagjakan indung bapak. Amin. Jeng maneh ceng sarua. Mau saya temen di balam wae di tadi atuh. Tenang, pokoknya mah kedengeran di panggung mah jadi buronan mitoha. Ekspresinya apa kubu? Saya milaraan dusun gitu teh. Kos percis kos ibu-ibu zaman ayeuna. Edisinya black bestie. Ditembongkeun dahareun dina Facebook dina sarupa ngaliwat sagalupa pan eta teh milaraan dusun gitu teh. Leres teh? Mun moal mere tong ditumbang. Tembong kawas awewe sok numang nembong orat numang nembong paku numang nembong itu wani kan aing pindah kasih wa wa numang nembong aduh sarua oi baloi baloi numang itu numang nembong anjir soak aing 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 asana aing ceramah kali dua kali stres aing di tukang awewe ongkoh mual mere tapi numang nembong. Oh kawas
Kita hidup di zaman dimana gigi dipagar, dada terbuka lebar, perut berkibar-kibar, ping-ping. Seeta juga nusok detail nih. Sakapu mah aneh, ui mah kawewe. Ongkoh itu mang tembong, tapi tara merek. Nah, pemiliharaan eta teh kitu teh. Betul. Sakali awewe nembongkeun orat, opat lalaki kaseseret. Dengein. Jedingin. Nah, kawan eta sianya. Tenang. Jedingin ibu ini. Terutama mereka yang sering aktif di persenaman. Awas. Hayu, ayeuna bagian senam. Ayeuna bagian di ditu ajojingna teh di mana? Di desa. Senam ibu-ibu mimiti make sepatu warna pink. Meunang meuli tina Lazada. Lejingna warna hideung. Ngan kaputan anak-anak terek soeh gitu nih melar. Make baju kaos tehnya, kaos grup senam teh ya, pas dibuka teh gusti etama ibu-ibu senam ari make tiung nama make tiung paku ngan make tiung nate gitu pika serien di kuribudgen kadi. Ari ieu jeblah jebleh. Nu ieu teh berontak. Jiga nu berteriak, keluarkan aku. Jiga nu teh berteriak, wah. Lamun bisa nyorang mah eta meureun, bebaskan aku. Eta hiji. Enca nu handap can duwok teh geuning. La ilaha illallah. Ngajejer senam di desa. Musikna teh naon koplo, DJ koplo. Ajo cing ayo kita. Paingan ku teu balik-balik. Oh mending na aing cekowonya. Merajin tuh yang salah, tuh rajin? Salah. Cok, sing tarapti. Fungsi tiung itu untuk menutupi aurat, bukan untuk mempercantik. Cantik itu dari dalam, coy. Bukan dari luar. Kenapa? Kalau kecantikan dari luar, itu akan terbatas oleh waktu dan ruang. Usia. Tapi kalau kecantikan dari dalam, misalnya geus kolot, tapi saya akhlakna, insya Allah sakeudeung deui bakal datang kopi. Sok. Nuhun ceng. Aduh. Nuhun. Ya cengnya di dieu mah ada Tegal Cai. Heeh nya. Di dieu mah ada Tegal Cai nya. Jadi subur wilayah tehnya tingali atau haruk masjid eta kalapa berarti Tegal Ca. Heeh teu aneh dina meda ge cai we wungkul. Itu. Tenang, Ceng. Tenang. Gitu. Sanajan pakuwu teh adalah pupuhu lembur, heeh. Manehna mah ukur di piringan kuehna. Mungkin urang mah kabehan di dusan. Amin. Resep aing ieu. Jeung budak ieu ya. Ulah ka maot maneh, Ceng. Lumayan jeung cocokan mah, Ceuk. Sok bisi aya rangda di dieu. Nya. Gitu. Usum tiris kieu mah lumayan. Jeung obar jejengkoleun.
Teraskan, teraskan. Awas. Hei, gue seri mah. Tapi bari mik. Bari mikir, sok. Sok. Awas. Kita sering melupakan perbuatan kita, nah itu dosa atau napi henteu. Contoh, barang pake. Make tiungna dibengkut, bari bajuna meracet. Tunggu kami lu, ceng. Kayak tenang. Kayak tenang, ceng. Kayak ayah, iya. Ayah de takode kode, takode kode. Kayak ayah. Tenang. Iya, ameh kaku pengku ibu-ibu lah. Make tak reki ih mereka, oh lain. Beda samanya. Beda ringki kira beda. Make tiungna dibengkut, bari bajuna merecet. Atuh ping-ping kawas lepet, hayang katingali sholatullah sallallahu alaihi wasallam. Aisyah sing wae atuh la ilaha illallah. Geus dikodoan ku aing la ilaha. La ilaha illallah. Jadi teu rame doi dibalikan doi mah. Gagal besti ieu mah. Awas. Kada tahu ibu-ibu. Barang pake sok nuturkeun passion, nuturkeun naon. Nuturkeun mode usum. Kitu. Teu apal karena dosa, teu apal karena naon. Kade. Sing inget pikiran dosa nu Gusti heula. Nya, supaya naon? Supaya urang bersih dohir batin. Paragi nyucikeun teh hiji cai, dua seuneu. Aya na neraka teh eta teh jeung nyucikeun dosa. Pak, Bu. Lamun ayeuna beusi meuli lebet. Itu olah ampar deureuk. Ya, nu dilebet. Beusi lamun kotor, beusi anyar kakotoran. Dikumbah make cai, beunang teu? Beunang. Kotor deui, dikumbah deui, bersih teu? Bersih. Mungkin tapak mah aya, tapi kan teu ngadagleg. Tapi lamun beusi hiji benda naon wae kakotoran diantep teu dikumbah-kumbah, berkarat moal. Berkarat komo tina besi logam mah teu dikumbah-kumbah pasti bakal karat dikumbah ku cai beunang moal kudu kunaon hayang bersih teh kudu ku seuneu dilebur heula naonna beusina naraka teh pikeun nyucikeun jalma nu boga dosa anu berkarat nu di dunia na teu daek sol eta teh salat 5 waktu teh pikeun nyucikeun dosa. Ngong adan duhur, kokocok wudu, tuluy salat bersih. Tos lohor teh dosa deui. Ngong asar, kokocok deui, bersih deui. Ti asar ka magrib teh ngomongkeun mitoha. Cok. Kamari mah aya mitoha ka imah aing. Hayu kumaha? Nu aing sagala dibanjut. Oh, katel aing dibawa. Eta rantang, anyar meuli. Menang tina online diinjem ku mitoha saminggu teu dibalik-balikeun. Mata aing mun aing mitoha ka imah aing mah Sunda. Kakarak dicokot rantangna kumaha lamun dicokot salakina sia. Betul. Ti asar ka magrib dosa deui ngobengan jalma. Kokocok deui. Kade. Lamun euceu ngagibah teu minta dihampura, awas. Allah moal ngahampura lamun euceu can menta dihampura ka jalma nu digibahkeun. Coba-coba ngomongkeun kuwu. Sok. Coba-coba ngomongkeun kuwu, hek euceu teu menta hampura gara-gara teu kabagian BLT. Awas. Isukan kuwu di akhirat bakal dibere pahala ku Allah. Tah kuwu pahala maneh. Ih. Pahala naon? Wah kitu. Iyo pahala maneh cek Allah. Pahala naon di mana abi teu terang abi teu rumasa. Baheula maneh diaromongkeun ku rakyat maneh, dihujat, dihina, tak ieu kasabaran maneh di dinya apa ku ka. Naon sababna?
kasayan ece dibikin ka pakowo, ka gorengan pakowo dibikin kanu ngomongkeun kowo. Batak isuk mah ka pakowo omongkeun aing kitu. Ulah emosi pakowo bisi anu ngahujat ngahina isuk mah itung-itung ngabersihan do. Aing ngomongkeun imam, teu kudu hiriweuh, Pak. Pangusik teu kudu riweuh, itung-itung nyucikeun dosa. Gitu. Ti magrib ka isya kokocok deui, subuh kokocok deui, lohor kokocok deui. Hidup kita itu singkat, Pak. Hanya ada di antara adzan dan salat. Betul? Hidup kita itu singkat, hanya ada di antara adzan dan salat. Kita lahir diadzankan, kemudian mati disolatkan. Mata ulah jauh tina salat. Dengekeun. Panggoreng-goreng lalaki, lalaki anu tara sholat di masjid. Seumur hirup, can pernah asup ke masjid, ceng. Oh, sekali asup ke masjid, pakowo pengharupna alapatan imam. Pae. Di sholatan kumatur. Eta panggoreng-goreng lalaki, eta ce. Matak bejakeun ka salaki. Kak. Gening beh nama pang goreng-goreng lalaki teh lain anu kanjutna ngampleh lain. Punten ieu rada jorah make harti aing mah ngomong kieu ge. Punten rada ieu. Lain Kang, pang goreng-goreng lalaki teh lain lalaki anu teu boga harta lain, tapi lalaki anu teu pernah berjamaah di masjid saumur hirup. Sakali asup ka masjid pangharupna alabatan imam. Eta geuni gogotong. Ku batur. Oh, dilumpang sorangan. Matak ece digotong ku batu mah diabring-abring kawas raja. Nilaian mesti ditunda saminggu di masjid. Tapi lamun bapa asup ka masjid sanajan sajam nya asup ka masjid keur hirup asupna beres berjamaah ece bapa istighfar tuluy maca Quran bernilai keneh. Naon sebabna? Didinya akan cicing dina parentah Allah. Tuh. Awewe bagian anak ayeuna. Kepada kudu saimbang. Tenang Pak, tenang. Ini bagian ngabobok awewe ya. Panggoreng-gorengna awewe, awewe anu saumur hirup teu pernah nutup aurat. Awewe panggoreng-gorengna saalam dunia, awewe anu mukakeun aurat. Teu pernah nutup aurat. Sakali nutup aurat, kabeh dikerempeng jeung beungeut-beungeutna. Dibungkus ku poe. Arek eceu kitu arek. Arek iraha ditiung, arek iraha ditutup aurat, arek kadaguan pae. Bapak arek iraha ka masjid. Arek kadaguan dianterkeun ku batur. Diabring-abring lain panganten, dipayungan lain pejabat. Horeng teh naon? Ngababatang we. Layon. Ini. Laras kitu. Sanu moal maot paeh kabeh ge. Sok. Lamun ceuk sinden mah kieu. Ulah nempo sindena tingali naonna bahasana. Dicabut ku malaikat tangtu urang teh sakarat. Nyawa ngang segemapai urat beak tempo kudu pindah nyamperkeun ka alam barzah. Hir bari jeung eueuh. Geus waktu ninggalkeun lembur ngajug-jug ka alam kubur. Pakowo. Mana lali geus diukur. Gera dulur. Rek naon anu dibawa duit loba sawah lega menang ngumpul-ngumpul teh melaan nafsu pasea menang pisruk-suk tidung-dung anu sok dipake adigung kana sonat mabok linglung waktu jakat nage embung. Ibadah kateler-teler nepi kanyang hulu ngalen di tengah imah ngagoler diriung
di tarung gua. Iya, aing keur nyaritakeun paeh kunaon sia cengar cengir atuh la ilah. Kurang saon ieu budak. Ieu uing keur nyaritakeun maot. Sing banyak umur. Amin. Sok. Samangsa-mangsa awak ditunda dina hiji liang anungan ukur mahi saawakeun lan mahi keur saawakeun. Naon wae pangkatna, naon wae jabatanana, ngaran sup ka jero kubur mah sarua bakal dibaturan ku gegelu dulur. Sugan pedah ku dibaturan ku stempel. Ya moal atuh. Oh. Dicap di dinya ieu mah ku ceplok dina naon teh. Moal ayah kabeh ge pasti. Dunia sakitu gede na lahuta gede dunia buruk di juru buruk di pantong alayah di tengah imah. Si jabrik ayah di gigir, si jamrong ayah di konong. Lobak limuk kebon lobak teka lepok. Di bawah itu pente. Oh da boeh mah pesakan cek. Ayah boeh pesakan. Ayah boeh pesakan awah. Ebe si aing mah nanya atuh nanya. Sok di bawah henteu. Sup ka jero kubur eueuh deui pangkeung-keungna peuting pertama. Pikeun nu maot lain jeung nu hirup. Eueuh deui ceu pangkeung-keungna pikeun ahli kubur teh peutingan pertama. Gusti cek indungna teh kitu cek kolotna teh. Gusti geuning poet-poet teuing aduh ieu Gusti tulungan aduh ieu keungna kabina-bina mana teuing eueuh batur Gusti hanjang ka almah keur hirup di dunia ngada nuturkeun nafsu wungkul. Anak riap loba pabanatak panawoga sadayana eueuh nu dibawa mahkan eueuh nu ingat-ingat acan padahal eta anak incu barang dahar tina titinggal aing barang pake tina warisan aing cicing jadi imah warisan aing mani eueuh nu aringeteun Gusti siang ngacak-ngacak lagu. Jadi batu rek sedih teh napa banget maneh mah jadi teu tulus. Tuh kuwu geus sedih, kuwu teh geus ceudeuh banget teh. Bisa teu pindah ka tukang? Balik mikna ka ditu tuh. Pak Kung geus rek sedih napa bawa sih da kalah nyengir deui. Bo. Bo. Yuk urang titenan. Laras kitu. Moal aya nu salamet. Mata kade bersihkeun dosa. Naon jeung? Dosa. Nu kadua. Nisyanul hasanatil madiyah. Senantiasa melupakan kebaikan diri terhadap orang lain. Tong tibalik hirup. Ari kahadean urang kabatur diinget-inget sia terumasa ditulungan ku aing jurig. Sia lamun teu dijahit ku aing tutung. Sorabi. Oh, sorabi mah deunya. Sia lamun teu dijahit ku aing teu dindang teu dijahit mah teu tenan teu dibantuan ku teu ditulungan ku aing. Iya.
Terus masa ditulungan ku aing keur ngenjo mah sia ka aing we. Menehanan kuat ngaku dulur. Kalau mah ditagi mah pira geh sakitu, pira geh cenah. Ongkoh deui nu ngenjo mah ongkoh niis. Keur ngenjo mah wayahna cu. Eucu teh dulur abdi. Eucu teh besti abdi. Sahabat selamanya. Mentak lamun teu ditulungan ku Eucu abdi kasahada Eucu. Pun lanceuk can uih ceu di panyabaan. Abdi priuk. Sabaraha atuh? Dulu itu kalah bersin. Ditagih kalah bersin si eta mah. Ditagih kalah bersin. Oh, Mang Maman eta nu kitunya. Ce. Oh, ce. Ayo keur nginjo mah jiga ucing gering. Pas ditagih dia indung mau. Make Sunda teu ngarti. Oh, di SMS teu ngarti apa SMS? Service Messenger. Eta SMS, pan singkatan ceng eta teh. DPR, Dewan Perwakilan Rakyat Jawa Barat. Pan Dewan Perwakilan Rakyat DPR Jawa Barat naon? Jabar jurig provinsi itu mah. Maknya singkatan Jawa Barat provinsi. Sieun mah teh sekolah PAUD sugan. Bo. Sok singkatkeun Jawa Barat Jabar. Jawa Tengah, Jatim, Jawa Timur, Kalimantan Utara, Kalut, Kalimantan Timur, Sumatera Utara, Jember Utara, nah, isjorang saya tama, puntan sana sabdi, si iyo, kape ge apalun mana bengut porno. Siapa poksang? Ih, halus tapi toktaknya, oke kau akan di bawahnya, di bawah konser kan? Awas, popohokeun kahadean orang kabat. Kabatur ulah asa nunda kahadean, ulah asa pang berjasa na pan aya jalma nya kitu asa pang berjasa na geuning nya kitu. Awas amun hayang bagja popohokeun kahadean urang sorangan, jadikeun amal ibadah urang teh urusan urang jeung Allah, sehingga engke kapendak isukan di akhirat da urangna dirahasiakeun di makhluk engke ku Allah dibikeun ganjaranana. Kulantaran urang baheula nyen amal hayang katempoa ku jalma, kumaha cek Allah teh Gusti, mana ganjaran abdi? Pan sia baheula lain karena aing tapi hayang katempoa ku tatangga maneh. Jik cokot katangga maneh ayeuna tah. Nauzu billah. Nu katilu wa nadruhu ila man fauqahu fiddin. Lamun hayang bagja dunia akhirat, tingali jalma anu pemahaman agamana saluhureun urang. Tingali jalma anu ibadahna leketna teh saluhureun urang. Insyaallah ketika kita melihat orang yang lebih rajin ibadahnya, orang yang lebih giat ibadahnya, kita akan melihat betapa rendahnya kita derajatnya dalam ibadah. Sok ulah tibali wa nadruhu ila man dunahu fid dunya, urusan dunia kakarak tingali sahandap bakal bagja dunia akhirat. Mun agama tingali, mun amal soleh tingali saluhureun. Tuh. Tingali. Ulah nempo urang ditiung si itu henteu ah, si itu geus ditiung geuning aman. Tuluy dibuka ditiungna tah eta teh nu kitu teh. Suul khotimah. Oh. Kartos. Kartos. Nya sok ayeuna. Silih geuingkeun, silih. Silih geuingkeun, Pak. Bu.
Sok geus aya di dieu jalma tobat. Bere kesempatan, bere ruang. Ulah kalaka digareugeuh keung komo nepi ka dina naon sindir sampir mah. Naon? Si itu. Sinarion ka masjidnya. Paingan halodo, heeh. Eta mun kadengin ku jalma kira-kira isukna ka masjid deui moal. Matak ulah sok usil bibir teh. Bere ruang nu tobat teh, ajak ku urang. Bila perlu doakeun dina sujud terakhir, dina sepertiga malam, ya Allah, hiasilah Masjid Al Ikhlas ini dengan tangan Pulan bin Pulan. Doakeun jalma'na supaya tobat. Lain kalakan nyangang hareupeun beungeutna, gerak tobat sia teh daripada tobat dicabok tak euceu aslina geus. Mending keneh doakeun ku urang. Ya Allah, kitu. Sok daripada akang nyangangan kitu tah. Moal daekeun daripada kaharti kalah pas saya doakeun we nu kitu mah kartos itu kartos bilih aya nu tobat ka dieu bere jalan bere ruang ku urang bere kesempatan ulah bauan hirup betul da Kanjeng Nabi diutus tapi kenyampurnakeun akhlak tuh kahade lebah dieu bahkan ketika Habib Mundir terang Habib Mundir Al-Musawa Habib Mundir Al-Musawa nu kagungan majelis Rasulullah itu gak datangkan 10.000 umat di Monas 10.000 umat sehingga wah jalma didinya loba kabeh maraca salawat aya timbul di dia dina hatena Habib Mundir almarhum almagfurlah dina hatena teh aya timbul kabahak naon kebanggaan ka Rasulullah gitu ngarasa boga jasa teh yang manehna lamun teu ku aing moal kumpul jalma penting poe ayeuna cek eta Habib teh akhirna manehna teh kacapean ngimpi pak ngimpi teh tepang jeung Rasul ya Munzir cek Rasul teh kitu kan tenang Gusti manawi kumaha kumaha Gusti cek Habib Munzir kumaha Gusti ningali umat ayeuna bangga teu aku sangat bangga kepada saha nu ku Gusti ditingali saha nu mana cek Habib Munzir kapa kata Rasul kuring bangga ka umat kami anu geus ngamparkeun karpet dina acara ieu. Kuring bangga ka umat kami anu geus ngatur kursi dina acara ieu. Anu eta ngaran jalma anu ngamparkeun karpet, anu nyusun kursi, nu sasapu memeres acara, anu ngaranna henteu terkenal. Tapi gara-gara jalma eta, jalma kabeh karumpul di dinya. Gara-gara jalma eta eling. Kadé lain tukang hadroh saya teh. Nu ngamparkeun karpet nu dinaon. Rasul bangga ka umat nu ngamparkeun karpet, bangga ka nu ngatur kursi, bangga ka nu. Ka nu berbuat satu kebaikan tanpa hayang kapandang kahadeanana. Bukan karena nu mere ilmu. Akhirna Habib Mundir teh nyaho kitu mah atuh cenah aing geus wae aing teh ngamparkeun karpet cenah. Naon sababna? Hoyong katingali ku Kanjeng Rasul. Demikianlah keluhuran akhlak Habib Al Habib Mundir Al Musawa. Nyaho kitu mah cenah uing teh geus wae ku uing ngapakeun karpet teh. Moal nitah RT, moal nitah saha kitu. Tah matak ulah nyapirakeun ka jalma bodo ternyata. Kitu tah. Pan kitu di masyarakat mah aya acara muldan model kitu kapan angger we nu barodo nu digawe na mah nya. Nya gitu nya no naon masangkeun panggung nu bodo nu ngarepkeun karpet nu bodo nu ngetep kursi nu bodo nu sasapu mijinan sampah nu bodo nu meyakeun berkat itu kabehan artinya dalam sebuah organisasi dalam sebuah acara ulah ngarasa pangboga jasa na pepeujeuh sebab ini adalah kerja kolektif tentu dipandang semuanya mulia dipandang semuanya bagus matak ulah leutik hate sanajan teu jadi ketua panitia sanajan teu jadi sekretaris teu jadi bendahara asal anjeun milampah kahadean dina acara anu didinya diagungkeun Kanjeng Rasul anjeun bakal dipandang umatna insya Allah mudah-mudahan aya manfaatna abdi sanes kirang sono sepuh sadayana margi abdi bade muru ka lokasi nu kadua pak sapik kamu speak itu kang gitu wah disangka tuh payu aing teh
gitu. Abi teh mau nyai nanti dua lokasi. Iya, titik pertama di dia, engke, lungsur di dia. Kalau resan masih kena di Cimaragas, masih kena daerah sekitaran dia. Cekat di dia mah, lungsur di dia tempat dahar. Kasih seharukan sudah. Saya kasih seharukan. Selawat kasih. Oh, seharukan. Itu mah sana selawat, ceng. Lagu. Oh, lagu. Nah, nyawer moal gitu. Nyawer moal itu. Lu mana, lu mana? Duka. Ayo nu mesen cina, yuk. Ayo, iya mah requestnya, Pak Uwunya, punten. Request. Bolehlah 3 menit lah, boleh 3 menit. Bisi utah tadi turut ke. Gitu. Yuk, dorong bu. Dorong salaki, dorong anak, dorong pemajikan. Sesibuk apapun, ulah pohosol, kokot, cok beber, wud, karena dina tapak wudu itu akan menjadi identitas kita nanti di hari kiamat. Nu beungeutna herang mencrang hurung bercahaya sebab eta teh tapak wudu. Loba wuduna bakal leuwih hurung rarayna. Bakal tereh kaciri ku Kanjeng Rasul. Eta mah nu tara wudu, muleuk maleuk meuh. Eta mah nu tara wudu mah maleuk meuh. Beungeut teh kitu. Keur mah pas-pasan ongkoh. Tara wudu sok eta urang Pak boga pamajikan nyagoreng patut nyagoreng akhlak nyeuteuneul ka salaki. Tara salat, tara wudu jabah hideung. Pan eta urang aya kitu mah asa ngeukeupan monyet. Nya. Tapi elmun sok wudu mah insyaallah diraksa ku Allah, dimulyakeun. Amin ya robbal alamin. Maka na kama qala sahrukan. Siap euy? Iya, siap. Surat wa madam chal tajallil laka asmaye hai. Laman lain ibu kowo. Oh ini babok jeung mik dah. Ngarusak lagu. Salat masing dawam kadelali jaga asam wal mahi keur ngahontal surga. Tong hare-hare kade sing mawas diri. Geus ceng kalah disin sirikeun ceng geus. Geus aing. Kula tara disin sirikeun teu tulus. Atuh da lain pakna atuh jeung nu kieu mah kuna jeung organ bukuwo. Tapi jeung organ oke kitu tapi ulah di masjid di lapang gitu. Tah kula lantaran iya mati dicanak organa ngkewenya lagu India mahnya gitu mudah-mudahan jaba pan bil diruksa ku ibu kuwu bil gitu mudah-mudahan aya kesempatan nusanes urang tiasa tepang dari amin ya robbal alamin. Mangga kantun kunjungi ibu kuwu channel YouTube Abdi Ahmad Royani Albantani atanapi Asep Doi. Channel resminya dua nu hiji Asep Doi. Tapi itu jelema nu lintuh tah. Oh, tetenu bulat dah. Gitu. Anu make baju bodas dah. Itu ge sami YouTuber mung eta panginten ieu channel ieu mandiri eta mah. Mandiri. Gitu. Tapi dulur abdi sami eta ogena. Sok bisi weta ieu mah engkena YouTube-na tinggali babetkeun. Jempolna gitu. Babetkeun kana klik ameh subscribe. Naon Kang channelna? RC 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 dakwah. Tengali RC dakwah, nu itu mah RC dakwah, nu itu mah Asep Doi, nah nu ieu mah Ahmad Royani Albantani. Semuanya adalah untuk mensiarkan gitu. Maka bantulah. Ya, daripada euceuk nempo lalajo video tu pagah puguh, mending channel dakwahnya kan nyah. Gitu. Sing sarehat panjang umur. Doakeun ieu para YouTuber mudah-mudahan pangheulana asup ka surga. Nah. Kan kitu loba jalma eling tina YouTube loba jamaah YouTubiah Pak Kowo jamaah YouTubiah jamaah Facebookiah seueur kitu canakan we alumat di mana leres kitu nupang saena nyaeta anu sorogan langsung jeung
murabbina insyaallah barokah. Begitu nah, dukung terus channel kami agar kita senantiasa bersilaturahmi baik di darat maupun on air. Gawe naon sia ka laut-laut, ijem, kerem. Naon incu penyu. Astagfirullah. Ieu rakyat Pakuwo ieu tuh. Bakat geus penting urang Pakuwo. Ah, geus lah pangintennya da margi abdi. Panginten sakitu rupina hapun teh nyatanya teu maksud bade ngahinakeun gitu. Sok urang dieu sing daek malah santren, sing daek sakola bari mas santren. Teu boga biaya ngomong ka Pakuwo. Insyaallah ku Pakuwo de emutan. Boga duit dibere ku Pakuwo. Teu boga engke de emutan, etalah gunana jabatan. Nya ai boga jabatan mah ngaraneh nu beunghar teh bisa narurut. Coba ku RT jejejak sia teh. Kitu. Naon sababna? Di dieu pentingna jabatan teh. Pikeun mun lamun nyeun kahadean cicing dina jabatan anu luhur, semakin luhur jabatan, semakin lebar manfaatna teh. Kitu. Matak bisi urang dia hayang masantren kumaha? Kawartos ka Pakuwo. Engke de emutan ku Pakuwo. Diingetan we wungkul. Kitu. Insyaallah, ce ulah sieun ieu sakola bari masantren. Masantren bari sakola. Sok ulah pinter basa Inggris, ai Quran tebelul kumaha tadi nanya. Kitu. Uing ge masantren dibayar sari. Bahasa Inggris mah bisa. Sok pantok naon? Dor. Lamun buka panto? Dor. Buka panto dusun, dor kumaha? Open? Open the door. Panto dor. Buka pintu open? Dikunci? Gedor-gedor heeh gitu. Gampang Inggris mah. Gitu. Penting good night. Selamat malam. Siang? No good time, good day. Ngopi atau good day mah? Tayangan. Mudah-mudahan bu, pertemuan urang sadaya na. Salah sawiasna pertemuan anu kaetang silaturahmi. Amin. Hapunten abdi sapara kancah miwah YouTuber. Bilih kirang tata krama, bilih kirang adab. Cenah kirang kahartos atanapi kirang merenah. Hampura sakali deui margi ieu mah panjenengan bahasa abdi bawa ti lembur mah ti Serang Banten. Hese leungitna. Kitu sakitu abdi didih geus hampir 15 tahun abdi di Ciamis tapi teleungit-leungit bahasa aslina mah kitu, Ceng. Atuh kumaha ditampar ge bisnis. Gitu mata kampurannya bunya. Ulah raheut mana? Ulah kasinggung geus nya. Ulah kasinggung nya geus nya. Moal kasinggung moal. Ah, moal ngomong kan? Engke balik ti dieu eta geura buku ngomongkeun aing eta geura. Kita kan bestie ya. Hampura dulur sadayana. Ai ngomong dusunnya. Hampura dulur sadayana. Mudah-mudahan sing gelembar milik rezeki. Amin. Anak anu saleh. Amin. Digampilkeun dina urusan ibadah. Amin. Digampilkeun dina urusan tobat. Amin. Urusan dunia jeung akhiratna ditulungan ku Allah. Geus lah sakitu. Naik sado kalau lebih panjang kudana abrug-abrugan. Lamun pidato ulah panjang-panjang sabab beuteung kaburu ku kurubukan. Angus wek gitu. Buah tomat buah peuteuy Pak Kuhu. Tamat euy. Cineam ieu cineamnya. Oh, ai kana ge salak atuh buah salak, buah cau, buah samangka. Wadahan kana kardus. Wallahul muwaffiq ila aqwami thariq. Komo aya kadu mah. Wallahul muwaffiq ila aqwami thariq. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.